dipilih. Sahanya Pak Kumis Bos Dana Subang anu mana? Urang dapur kadieuna teu ngajiji wirna naon. Samu bae. Sade ieu urang masihannya. Panganten dacan kaul deui. Der ah. Man cinta pada Bella hiji kuma itu jadi murid nurayuna mana nu kudu ditampa nu itu ngancam ngajak jadikeun nu ieu gancang menta putusan aduh aduh mana nu kudu dipilih urang dapur nyarana katos teu. Oh.
dasar buaya. Gara-gara menantu laki purunyus, gara-gara menantu laki pula laki dasar Dapur.